Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukur lana billah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kami mukadimah dengan kana dipayun pados teuing ini. Alhamdulillah oge hatur nuhun ka para muhibin muhibat, para sahabat, para jemaah sadaya anu masih menjaga istiqomah kurang biasa kumpul ngariung dina makom anu insyaallah mudah-mudahan senantiasa aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin sadaya hadirah muhibbin muhibbat anu kupribados dipihurmat, dina kesempatan ieu pribados sakedik panginten sambil ngatosan kajengan istirahat terus ke hikamna ngagas deui keun cenah ngamau combro heula pada saya lagi. Alhamdulillah bingah kagiri-giri kurang sadaya ku Allah masih kena kabul margina teh sadaya ngajalmi dibimbing ku Allah, dituyun, diantar dina jalan-jalan ke saya. Mudah-mudahan ku ayana bimbingan pasti Allah ka urang ngalangkungan wasilah kasayan para sahabat sadaya buka buah nu mana anu jadi mantak bawa pagawean saha doa duka doa saha anu pas parengan harita teh terus dugi ka Allah sehingga urang sadaya anu can bisa berbuat banyak ge kabarokahan ku amaliah para sahabat. Sebab pribados yakin dari ayana hal sapertos ieu urang ngaraos kahutangan ataupun ngaraos boga hutang lamun tinggalin hanca hikam, tinggalin hanca riadohan, maka eta teh hiji kepastian lain urang-urang teuing nu soleh jiga nama. Bahkan beri pribados oge masih tepih lah karena kata soleh mah. Jangan puan ge teuing lah can puguh gitu. Nya jangan. Yakin mungkin bae aya salah sesuatu silah nanti anu ku urang teh terkadang disapirakeun. Gitu. Disapirakeun. Nah ku hal eta ada pelajaran yang sangat penting ketika dina kahirupan kamari waktu dibahas di Pondok Tirakat kasok waktu jadwal mingguan di itu berangkat nama tina sebuah pertarosan tapi kadirina jantan sebuah bahasan bahwa penting nu ngaran-ngaran nyarangkaan bahasa nanti lain nyumputkeun mah bahasa alus atau bahasa wali berarti mah nyarangkaan nu kahiji nu kudu diserangkan ku urang teh ilmu, nu kadua harta banda punya, nu katilu jabatan. Naon nu dimaksud sarangga? Sebab posisi ketika urang geus nepi kana beunghar, posisi nu geus nepi ka urang alim atau mengetahui sesuatu hal, geus pinter lah, geus alim, geus nyaho. Posisi di mana urang teh geus menduduki sebuah jabatan, eta teh lir ibarat bedog menang asah. Mun diibaratkeun mah. Sebab proses untuk menjadi kaya
proses untuk jadi beunghar itu gampang. Pasti ada tahapan-tahapan ditempuh. Pan gitu orang berilmu pasti teu ujug-ujug menang eta ilmu teh. Teu ujug-ujug ngarti komo paham. Begitupun jabatan. Moal mungkin jabatan anu menang padu bae. Pasti ada sebuah proses. Sebuah tahapan. Nyambung karena bahasan kapungkur bahwa kehidupan orang teh lamun hayang mati mah hayang seukeut kitu tah. Kudu lir ibarat urang waktu rek nyieun bedog ngabayangkeun teh. Sebab eta filosofi kehidupan anu nyata. Kumaha ari nyieun bedog? Anggaplah urang mah besi bolongkotan, bukan per potong atau aya besi lawur panjang gitu kan misalnya. Kumaha carana sangkan bisa jadi bedog? Mun bedog teh sebab filosofi kehidupan menghirup hayang seukeut hayang mati teu mungkin tidak melalui proses-proses tertentu. Nu kahiji aya proses pemanasan. Rek nu beunghar, rek nu pinter, rek nu boga jabatan pasti we aya proses pemanasan. Dipanaskeun heula gitu kan suhuna teh. Tah geus dipanaskeun ditempa. Digebogan, digebugan, sangka naon, sangka ngabentuk. Gitu. Anu hayang jadi arit, jadi bedog, jadi peso, jadi samurai ditempa. Sesudah melalui proses penempaan, geus mulai jiga ye. Hayang jadi arit, geus jiga arit, geus ditempa geus dibentuk. Dan kayak proses penyipuhan. Geus disipuh di kumaha? Diasah. Geus diasah geus siap dikadekeun geus seukeut hatina. Sabaraha proses lah. Dan proses-prosesnya tidak ada yang mudah. Dibelem tengeunah, digebukan tengeunah, dikeum oge dina naon sipuhan tengeunah, diasah pun kitu teh enak, digesek-gesekkeun jeung badan leuwih keras gitu kan. Mendak tong nganggap enteng jamaah yang beunghar teh teu hese, teu gampang gitu kan buat teh hese. Proses nanti urang masuk ke lajeng teh sia teh alus euy ti mana teuing cenah jampena. Gitu. Saya tahu boga jabatan mah mungkin jabatan didapat dengan percuma. Pasti sama sadaya oge proses nu tilu eta teh dengan proses yang sama, pemanasan, penempaan, penyipuan dan pengasahan. Jadi ya, nu beunghar geus beunghar, nu boga jabatan geus ngajabat. Nu neangan ilmu geus berilmu, geus jadi alim, geus jadi ulama. Bedog geus seukeut geus siap dikadekeun. Tinggal pek kumaha urang. Kewenangan aya di urang dina lembah dinya. Bentar tadi judulna kade nu tilu kudu disarang ulah dilagar. Maksudna kumaha tong dilagar? Bayangkeun ku urang tapi mun urang boga bedog geus seukeut geus siap ngadekeun ya. Heuh urang teh disarangkaan. Nu kahiji bisa nyingseunan batur, nu kadua bisa melukai diri. Bedog di sosoren teu disarangkan. Gitu. Mata sarumputkeun. Mending kena pura-pura moloho tapi pinter daripada sok pinter tapi beleguk. Ulah ting sok beunghar. Mending kena pura-pura eueuh we tapi setengahna loba. Gitu. Mohon jangan. Ternyata Bong Bodas bisa menembus orang-orang tuli. Jadi nu idang teh nu mere kopi teh kalau nu ngadenge jeung nu ngomong. Allahu Akbar. Nah itulah Bong Bodas. Mantap. Pernah bikin quote waktu harita. Saya sageung lah seeutik mah. Amaliyah anu hanya urang jeung Allah nu apal teh. Sebab ternyata dahsyatna amal yang tersembunyi teh
bukan hanya ramai diperbincangkan di langit gitu kan, tapi amal yang kita sembunyikan yang hanya urusan kita dengan Allah yang tahu ternyata bisa menembus telinga orang-orang yang naon. Dan bisa dilihat oleh orang-orang buta. Dan juga bisa diceritakan oleh orang yang bisu dengan sikapnya. Naon maksudnya coba itu. Mentak lamun anu cerita ngadenge teu ideung era itu Mang Romli. Mentak lamun ideung teu bare urut sateung teuing cik urang. Setelah teu ngadangu menyeunkeun cik kopi kabayang teu eta nu ngadenge cik menempok. Entah pantas mun rekening mimpin wae jangan. Da ari deung teh ningan mung eleh ku Mang Romli gitu. Nah hadirin sadaya rahimakumullah wihandai. Jadi ternyata pencapaian manusia daya benten juga nu tadi nu rek beunghar nu pinter jeung nu boga jabatan tong dilagar. Sebab lamun orang geus jadi sesuatu sangat berpotensi orang jahat. Geus beunghar sombong ku kabeunghara, nah. Nu alim sombong ku ilmu. Nu jabatan sarua. Sewenang-wenang dengan jabatan, nah maka pentingna orang nyarangkaan nu tilu perkara ieu bisi di antarna urang aya anu kawaris dunya, kawaris ilmu, kawaris jabatan oman. Ieu nasihat kanggo urang sadaya wabil khusus umumna kanggo anu ngalap manfaat kana ieu nasihat ulah sampaykeun ka urang ngalagar ilmu, ngalagar harta. Sebab eta lamun tadi sarangkaan berpotensi bisa nyingsiran batur jeung bisa melukai diri. Nu beunghar itu kan ditebong-tebongkeun kebeungaranana misalkan bari jeung teu diimbangan ku sedekahna bisa milaraan batur beunghar tapi dosa teu sadar urang teh. Membenghar bager mah teu masalah, malah kudu beunghar teh. Itu. Lain hartina ulah ditumbang tebong ka beungharan, sarangkaan. Sing nyahoeun urang teh boga bedog teh seukeut deui si bedog teh. Ngan suatu saat ku aing pasti dihabetkeun gitu kan. Pantrang aing kudu nyarungkeun deui samurai sebelum memakan korban misalnya. Mau ditembongkeun harta urang atau mau dikeluarkeun harta urang. Lamun lain dina waktuna jeung kuduna gitu. Boga harta kan sedekah sing halus. Begitupun ilmu. Ilmu salah teh ngacacang di mana-mana ngacaprak bari teu nyambung. Ning cicing. Moe teu nyaho nanti loba ngobrol. Manfaatkan anggota tubuh kita itu lebih baik banyak mendengar daripada berbicara. Bandungan we. Nah, begitupun jabatan sangat berpotensi. Ilmu dilagar mah cilaka. Gitu. Dari nu pinter maupun gitu, ilmu manusia eutik sok melah mantap jadi sombong. Namun aya jamaah sombong ku ilmuna eta geus pasti we lah jamaah teh berat sebenarnya mah. Teh Sayyidina Umar nu nyarios. Dan zaman ilmu na loba mah terus merasa bodoh aja nanti. Nusuk ngacacang loba dalil berjut nyambung gitu kan. Bisa tentu apa? Di mana asalnya itu misalkan. Asbabul huruf dan teu paham. Cicing we lah, urang masih lupa belajar. Geus ngarti amalkeun ku urang, sebarkeun ka batur mun urang geus paham. Kesombongan orang-orang yang memperlihatkan keilmuannya itu nggak bisa dipastikan sebenarnya jamat koloho karena menutupi kekurangan anak. Dan jalma pinter mah jalma nu terus nyempri ilmu mas terus-terusan anjeunna
merasa paling bodoh malahan gitu. Makin orang mencari, makin orang terus nyangan ilmu, makin orang terus nyangan pengalaman, makin panggil terus jeung hal-hal anu baru. Karasa intinya kebodohan teh. Ternyata begitu-gitunya orang teh. Kata lagi bisa ulun ke puncak Bangku, geus ede ternyata gunungan batu geus ke Amerika. Selfie di puncak Bangku ge, cukup aya tempat wisata nu anyar, ramai. Aya nempo teh batur. Dengan batur mah geus ka luar negeri. Ternyata bangsa urang. Ieu jamaah anu sok umenjir ulin saeutik ge sok riweuh teh teh tara ulin surah mah. Tadi gitu. Bahar nasi padang yang dipoto, diupload di lupoe. Ini batur nyahun, dan orang terdahar di mana? Di Padang. Dipindahkan karena meja, medisa ngepoe nu isuk. Buat tidahar dua huap, sumbutkan dagingnya sebelah medisa kajang perbo itu mah. Mayan tak update di Padang di lupoe. Tak jalma nu sok kigituan teh, itu jalma nu termanggih ke Jawa Padang. Sok ruap nempona urang karunya bisi batur candahar nempo lain dagang mah iklan beda deui eta mah. Nah jadi hari sadaya buktilah bahwa zaman nu umanjir teh boh dina ilmu, boh dina harta, boh dina jabatan sok gandeng gitu kan nu batur teh kudu nyahungun jeung aing teh RT geuningan piduana WhatsApp teh aing mah gaduh amanah asugan aing teh jadi naon teh hansip menjaga lembur cenah. Leuheung lah gitu mari aya mah cagawena. Itu. Biasa we urang mah ulah nu aneh-aneh. Tak kitu hadirin sadaya mihampe nu keamanahan harta, nu keamanan ilmu, keamanan jabatan ulah dilagar eta kuncina. Sing bisa lah. Nu penting dina waktuna kapan jabatan itu orang kedah diamalkan, dimanfaatkan, pergunakanlah. Geus mah sarangkaan deui. Iraha ilmu urang kudu dikaluarkeun, iraha kudu disampaikan, iraha kudu diamalkan, kapan harus disebarkan geus mah sarungan deui. Gitu kan. Entah kemun urang aya kesempatan tausiah keluar geus mah gua teh diulukeun jubahan teh gua teh make celana lepis deui gitu. Tah ibarat kitulah. Jatuh hayang-hayang tinggi kituan oge sing sarega jeung kuali moal hayangan sebetulna mah ketika Allah memberikan amanah ngabimbing umat ngagerakeun umat kudu urang abi ruhi masarea misalkan kudu berkunjung ke daerah catat ketika urang terpanggil ke satu kampung ke satu daerah jurulan bahwa urang teh meuli tiket kadinya teh ulah anggeus nepi ka dinya wungkul tapi harus ada hal-hal ke depan yang kita garap karena tidak semata-mata mun baheula mah ibarat kila rasul wali diutus ka negara ieu ka blok ieu eta ada sesuatu di dinya ayeuna baru teu paham ulama teh ustaz teh lah geus dibayar mah geus balik naon ka dinya deui ka ribu-ribu lamun warasa ulah kitu si arna teh ketika aya Maulid Nabi, peringatan Maulid, Isra Mi'raj, halal bil halal, atau hajatan nikahan, sepitan dan lain sebagainya, misalkan mengundang kita ke daerah, nah, orang sing sadar bahwa iya, itu tidak ada kebetulan, orang tadi diutus ku Allah, kudu nincak lumur eta berarti ada sesuatu di dinyata kurang kudu digarap. Itu. Pan tiritu nage kitu, tiritu nage. Nih jadi pegat. Allah mengutus Rasul, para wali, tabiin, tabiat, wika para ulama, para wali, gitu tujuan teh. Mata kunaon Sunan Gunung Jati dikirim ke Cirebon, aya naon di Cirebon itu kan. Di provinsi Jawa Barat di dunia unggul dikirim teh. Tah ibarat itu. Nanti baheula kerjaan wali mulai nu hajat kawin ting sok menang Sunan Gunung Jati ting tara mulai baheula gitu kan. Balik mual kardus setengah bayar dan kira-kira upami ku urang di korelasikan jeung kondisi ayeuna jeung baheula da urang teh kan sarak sagala rupa kumaha ceuk teu dituna gitu kan
tong jauh teuing perbedaanna dina erek oge bergeser ulah jauh teuing. Namun Allah ngutus Rasul, ngutus para ulama, para wali ka haji lembur teh, terus pasti teh aya sesuatu nu kudu kurang diberesan di dinya. Ulah ngan sakali datang. Mendak pribadi senantiasa bicara bahwa abdi mah meser tiket ka dieu teh. Etang-etang perkenalan dina hate leutik mah di jero teh mikir aya naon di dieu ieu. Ternyata ari geus mah ngucap kitu bari setengah nangtang gitu kan. Bisi aya anu sok hadiekeun, bisi aya anu kitu sok hayu cuang sasarengan gitu. Tak ibarat gitu. Ulah teu datang deui komo pundung pada amplopna saeutik. Ternyata buktos ya. Setiap ayeuna aya mong bodas tas hadirnya dina uleman pangaosan bahku kang ajengan kuat, bahku abi, bahku sahabat sok aya we teu lembur teh nyusul ka dieu gitu kan. Abdi teh buku ka haji ngadangu kamari teh kaya kang ajengan puan nyarios kieu. Aya Ustaz Basit, aya Abi Rahmat kieu. Eta dibutuhkeun teh. Makanya teh urang sing sensitif gitu kan. Maka tagline mong bodas jelas bahwa peka peduli pasti kelebadinya, kudu peka, kudu sensitif. Kunaon Allah pernah ujuk-ujuk ngirim mau bodas ka Cohor Beuti kamari ka Panawangan aya naon dinya. Ternyata betul ada sesuatu yang memang salah satunya kita yang harus berperan di tempat eta teh. Kasih gitu. Ngan sanes individu anu nawungkul semua terlibat. Nah hari ini Abdi banyak menyaksikan bahwa ini sudah ada yang terputus. Maksud Allah ngalungsurkeun ngondang ulama eta kadinya teh. Geus mah geus geus di amplopan mah balik. Juga sok datang deui nyusul deui neang deui aya urang kan kumaha. Oke. Dengan syarat teman naik undang urang harus ada membodas di sana. Udah kamari Panawangan langsung dibentuk. Itu Cohor Beuti sami. Oh, ke Cohor Beuti judulna kitu, perwakilan Cohor Beuti kudu aya di dieu. Ami urang gampang komunikasi, ternyata oge aya haladir di Cohor Beuti. Itulah terus menerus seperti begitu. Jarang sok ayeuna. Ngondang mubalik di Jakarta misalkan punten, tapi teu sadayana awon, seueur anu sae. Yang paling tidak beureun nepi ka dinya tugasna menyampaikan ilmu. Tapi keur urang mah cuang leuwihan. Apa yang para ulama-ulama sudah lakukan itu sudah baik, sudah benar. Bukan? Geus kurang kumaha, da jauh teh menyampaikan ilmu, kan keur mong bodas tambahan. Sajabana urang nyumponan pangulem umat, tuluy keur dituna ulah pegat. Ai harayang jadi wali mah. Oke, begitu ulama-ulama masyhur terus da araya nu arling geus eueuh tak urang nu bertahan dina wilayah nu eta insyaallah. Ta eta nu disebut khalifah. Bisa benerna. Bisa jadi nu geus berhasil mah nepi sukan ka taraf wali gitu kan. Ke urang geus areueuh ternyata aya wali Deni, wali John Kay di mana kan tertutup kemungkinan. Jangan puan mung sejarah rohan ku urang teh. Ayo cek tuh jangan kuat gitu. Tidak menutup kemungkinan, sangat mungkin sekali kan dulu itu tak urang teh ulah jauh teuing tina ajaran baheula teh urusan bab agama teh. Menceuk ulama mun baheula wali Songo sukses dakwah di tanah Jawa tak ulah jauh teuing bicara wali Songo. Wali Songo kumaha baheula pelajari. Oh kieu dakwahna, oh Wali Songo mah tar aya ngecor di Wali Songo mah. Ulah jauh teuing urang mah. Bukan. Jadi ketika kolase teh mau jauh teuing tina ajaran wali teh. Kumaha cara-cara ulama-ulama terdahulu mun urang rek berjuang dina agama, muntang bersandar ka ulama-ulama terdahulu geus berhasil. Ulah jauh teuing. Ulama baheula mah tara anu cacarek teu magapu, anu mah kanjil loba cacarek. Ulama baheula mah tara hujat, anu mah loba anu hujat gitu kan. Takeun bae teh salah, mungkin mereka punya alasan.
da ieu mah geus hujateun misalkeun teh sok mangga tah keur urang mah engkau nu eta da urang pan teu bisa jeung teu meunang urang ngoreksi ngucik-ngucik ulama sejaman dengan polana masing-masing. Mereka sudah punya peranan masing-masing. Arek nu carana tegas keras gitu kan, termasuk hujat tidak ada yang salah, biarkan. Buah mah aya pejabat misalkan anu jadi sieuneun gara-gara aya ulama anu ngahujat pemerintah misalnya, itu sangat mungkin terjadi. Buah mah datangna hidayah keur si eta tukang korupsi teh gara-gara aya ustad aya ulama anu teriak-teriak menghujat pemerintah, menghujat koruptor, bisa jadi. Tidak yang mudah kemungkinan. Maka muka hiji hargai cara orang lain, tah kita memiliki cara yang berbeda. Kayak orang ketemu di garis finish, seserian saya rea ngopi, baik suka teh pembarengan. Itu kudu pasnya di dunia mah. Ya, segitu paling titip. Bisi nya tadi nama moal ngiring nyarios, beratus sunging mukang ajengan ngawatos menawi moal marhabah heula kana beretas kahigam. Mengkomentos marhaba mahlul kiam awatos istirahatila nyawa ngamanfaatkeun waktos hapunten anu kasuhun mung kapungkur teh kang ajengan aya usulan yanten saatos beres teh dibuka heula tanya jawab surah teh eta mah tu aya we naros mangga teu aya we panginten diantosan pilih cenah dina bahsul masail mah teu pilih tanya jawab bade aya moal ngiringan bade euy mangga mung aya usulan saurna biasakeun deui margina kapungkur upami atos teh nyata acan dipungkas teh pemikiran ajengan ngebahas ikam misalkan ke di tungtungan walaupun bukan tina perkara menambah dibahas perterusan dibahaskeun ka umat kitu sakali hapunten kasuhun hadanallah wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.